Menuju istirahat, Mang. Istirahat gila, kesel. Oh, nyalira, Mang. Nyalira wae. Ya teh bari di pelakan naon, Mang? Sausin. Sausin. Oh, sausin, guys. Kangkung sausin. Oh iya, binihnya nya, Mang. Binihnya sausin. Binihnya sausin. Nyalira nya, Mang ya? Nyalira. Nyalira. Gembili mawa ya. Anakan kene. Tuh. Mana, Mang? Eta gembili, Mang. Gembili. Tuh. Oh, eta teh bininya, Mang? Bini. Oh, karena melak, tapi godok lho. Mohon. Tur, alandi tuh, can rapi. Can rapi? Sat, mohon. Tadi sambo. Wih, Mang. Tuh, halus. Arageung pisan, Mang. Hah? Arageung pisan. Mohon. Enak kangge dibeuleum ya, Mang ya? Oh, bari kamangkodirkeun. Oh, mohon.